Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu akan acara anu matuh, acara nyaeta dongeng teh. Kumaha daramang sadayana para wargi? Alhamdulillah Mang Jaya Yahibar pangduati para wargi tiasa mancen tugas neraskin hanca dongeng nukatuna kamari. Para mitra anu mulia mangga urang teraskeun deui atuh dongeng anu judulna Cipanon Indung karya Ki Leuksa ayeuna nincak bagian ka-64. Sakumaha nu kauninga urang nuju ngobrol nyaeta ngobrolkeun perkawis Sugana sareng Padaeng. Janten dakwaan Sugana kalah ka monon teh upami nyoledat teh menyoledat para wargi. Nyoledat kumargi keterangan atanapi data henteu lengkep. Janten Sugana ngadakwa ka Padaeng teh nyoledat para wargi sadaya mangga urang teraskeun naon sababna kumargi pinter-pinterna Padaeng. Licin cenah para mitra kanu leueur nyoledat para wargi mangga urang teraskeun. Atuh carios nyambung ieu teh judulna sakali deui para mitra Cipanon Indung karya Ki Leuksa. Para mitra Padaeng tulu nyarita deui. Bisi maneh kurang percaya mah gana jing teangan Sianto. Tanyakeun ka manehanna. Naha digawe kene dikuring atawa henteu? Jeung ditanyakeun sing bener naha dipecat atawa eureun sorangan. Engke bakal kanyahoan ku maneh. Saha nu jahat jeung saha nu dirugikeun? Padaeng namahan kateranganna pikeun ngabela diri jeung meper amarah Sugana. Mun kitu carana mah kuring kudu maluruh deui Sianto. Kuring hayang nyaho ka mana ngajualan dokumen kuring. Tangtu engke kanyahoan, kuring rek lapor kana wajib. Sangkan Sianto diajukeun ka pengadilan. Kitu deui pamajikan kuring rek dibrakwa sakalian. Cek Sugana bari ti peperket nahan amarah keuheul kana jadi pamajikanana. Dah bener kitu we ayeuna mah. Pek jalankeun. Ngan omat maneh ulah goreng hate ka kuring. Sabab kuring mah terumah sakitu. Keur naon make hianat ka maneh da usaha kuring geus gede, geus maju. Malah mun bisa mah hayang ngabantu ka maneh ngarah aya kamajuan. Pira ku maneh teu ngartigana? Aban urang duaan teh sarua asal ti Bandung. Pira ku kudu mumusuhan atawa hianat?
kuduna ge sili belaan, sili jungjungkeun, sangkan sarerea aya dina kamajuan. Tak itu maksud kuring teh igana. Nuhun daeng katarima ku kuring. Hampuranya kuring rumasa gagabah dina ngayakeun tindakan. Permisi kuring rek balik heula daeng. Suganda ngajak sasalaman bari nangtu. Manehna geus teu sabar hayang tepung jeung Yanto rek nanyakeun anu leuwih apik. Biasa-biasa, teu kudu salempang lah beral geureum yang. Ulah naon teh? Asa-asa mun ayeuna naon gancang hubungan ka kuring. Sugana kaluar ti imah dijajabkeun ku Padaeng nepi ka lawang pakarangan. Rengkak paripolah Padaeng teu matak nyurigakeun, malah jiga nu hormat jeung ngahargaan ka Sugana. Sugana tamah percaya kana omongan Padaeng, hatena jadi bingung. Celak kana sedan dius init ngajugjug ka imah Yanto. Ari Padaeng meni ngemplong hatena lantaran geus hasil nyimutan kajahatanan. Teu kapangih ku Sugana. Nupang bungah nama Sugana bener-bener percaya kana omonganana, nu akhirna balik kalayan teu matak hariwang. Kitu we usaha malah. Teu kudu ngadu omongan kasar, sabab ayeuna mah geus kolot aing deh. Kudu ngadu politik jeung akal, sanggan unggul bari teu cape. Rasakeun sia Sugana, wawales ti aing deuleu. Ceuk Padaeng ngomong sorangan sup deui ka imah. Urusan jeung Sugana dianggap rengse geus teu jadi pikiran. Kocapkeun Sugana harita geus tepi ka pakarangan imah Yanto. Reg sedan eureun jerut turun bangun rusuh. Langsung ngetrokan panto bari uluk salam. Tapi teu aya nu nembal di imah sepi jempling. Ay. Ka mana si Yanto, ha? Aya di imah tawan deui teh. Sugana hariwangeun. Bisi Yanto teu aya di imah. Harita Sugana rarat-reret sugan aya pamajikanana atawa bujangna. Tapi jempling daya nunggu lampreng. Red kana bel rak langsung dipencet. Ning nong bel disadasa beberapa kali. Akhirna torojol aya nunggu muka panto barang jol tetela Yanto pisan anu muru panto. Sugana bungah ajak sasalaman bari nyarita. Punten ieu akang ngaganggu tiasa upami ngobrol sakedap. Mangga, so atuh kalebet pak. Yanto gugup tapi sabisa-bisa negerkeun maneh. Sup Sugana kajerogek biuk dina korsi. Disanghareupan ku Yanto nu can teteg hatena mangkaning ka karahudang sare panon ka tara beureum semu kudung. Punten semu punten ka tara beureum para mitra. Rupina akang ngaganggu kana katentreman ayi. Hapunten we nyai. Margi akang teh aya peryogi nu kalintang pentingna. Sugana nyaritana leuleuy jeung sopan, padahal hatena mah ngagedur ku nafsu amarah. Leresna abdi kaganggu, margi nuju monok ti beranaker. Nanging sawiyosna teh janten wagelan, mangga aya peryogi naon atuh naha bade aya pikir seuneu naon, rareuwas ieu teh. Ceuk Yanto bari jung jajantungna ratu. Loba kasieun jeung kahariwang sabab tara-tara tisasari. Sugana bet datang ka imahna. Kieu akang teh bietas nepangan Padaeng nu maksudna bade nguruskeun masalah Mimin jeung Ayi nu geus hianat ka perusahaan. Tapi saur Padaeng Yanto tos dipecat tina pagaweanana. Nah leres? Leres pisan pa, kirang langkung saminggu nu kalangkung abdi teh dipecat ku Padaeng. Kalayan alesanana teu jelas, Yanto teu ngaku kana kasalahanana. Da memang teu puguh dosana. Ujug-ujug dipecat teh ku Padaeng. Saur Padaeng Ayi teh hianat ka anjeunna. Ku jalan ngabocorkeun rusia perusahaan, lajeng diicalan ka perusahaan sejet. Nah leres, atana pindah. Sugana nanya deui tapi tetep leuleuy. Lepat teh da abdi mah teu rumaos nanging eta ge ari tuduhan Padaeng mah kitu. Kitu pisan nudingna ka abdi teh nanging tetep abdi mah teu rumaos. Lajeng bade pikeureun naon atuh ka abdi teh? Yanto malik nanya. Hatena geus teteg sarta bulid hate rek wak cabalaka ka Sugana tina urusan Mimin. Yoi, akang geus nalungtik kalayan apik sarta geus lila nitenan kahirupan Ayi jeung pun bojo. Janten akang ayeuna menta kasadaran ti Ayi supados kersa ngadadarkeun naon-naon nu kajantenan. Wayahna sing jujur kanggo ngabongkar kajahatan pun bojo nu hianat ka akang. Nah leres Yanto teh sok ngolo-ngolo ka pun bojo supados maling rusiah perusahaan. Upami leres sok kamana ngicalna maon maksadna kikituan. Lepat kang sanes abdi nu ngolo-ngolo nanging Bu Mimin
Ngahaja masian kesempatan ke abdi kangongi calan eta Rusia. Malima sanes sakali dua kali pada atos tahun-tahun kikituan teh. Maksudnya teh teh aya sanes mung sakadar mila di artos. Hoyong untung tina enteng. Da sakali ngicar Rusia teh sok kenging artos setengah juta rupiah atuh tak kitu. Cek yanto teh eulem-eulem. Kawas ngahaja rek ngagubruskeun ka mimin. Atuh meni rumeng hap sugana teh ruas ngadenge katerangan yanto kitu. Astagfirullahalazim. Bener biadab hianat kacida teh. Cacakan kasalah ki eta. Atuh komo kabaturnya. Jadi bener si mimin teh. Sok ngabocorkeun Rusia perusahaan. Nah bener teteh ye. Cek sugana hayang jelas bisi yanto salah ngomong. Mun kitu Kang piraku tuh percanten ka abdi. Apan ka abdi masuk masikeun oge. Lejeng ku abdi teh dioper ka perusahaan sanes nu maryugikeun. Lumayan hasilna nyugemakeun malima sedan bumi min ge. Sanes kenging ridit nanging kenging eta kitu. Bisa mere bukti ka Kang. Sugana beuki percaya ka Yanto. Pami priyogi buktos mah abot. Margi teh buktosna. Pami abdi kedah janten saksi mangga abdi sadia. Cek Yanto teh kapalang nyarita. Kawas nugeus teu boga kasieun. Syukur ye. Aye rek dijen saksi ku Akang, tapi keheula aya hiji perkara nu rek ditanyakeun. Ari ngajualan Rusia Akang teh sok ka mana wae na kungsi ka padaeng. Yanto rada hese ngajawabna. Teu wanieun ari rek wak cabalah ka mamawa ka padaeng mah, padahal moal aya untung jeung rugina ka manehna oge. Da geus teu aya hubungan naon-naon, tapi Yanto kalah ka ngahuleng. Coba jawab ye Akang hayang yakin. Nah padaeng milu kalibet kana ieu urusan? Sabab ieu masalah rek diajukeun kan wajib ku Akang. Sugana nyoba-nyoba ngagertak Yanto, tapi Yanto ukur gogodeg bari tetep tenang. Yu milu jeung Akang, urang ngariung jeung si Mimin. Sugana nangtung. Ngajak indit ka Yanto hayang ngajelaskeun ka Mimin. Yen Mimin bener-bener boga dosa, Yanto teu baha. Manehna milu ka Sugana sup kana sedan dius ngajug-jug ka imah Sugana. Sajeroning dina mobil Yanto mikir-mikir pilampaheun saterusna. Lantaran aja nerangkeun usahanya nage manehna mah embung ka babawa terus. Hayang bebas tina sagala rupa tuduhan. Yanto boga niat rek ngagubruskeun Mimin sangkan Mimin teu nagih janji ka manehanana nu geus paheut pasini rek ngahiji. Ah, tai jalan sejen si Mimin kudu dibongkar Rusiahna. Ku jalan kitu manehna bakal diseret ka pengadilan. Tangtu aing aman. Moal ditagih ku manehna. Mun si Mimin geus dikerem aing mah tinggal kabur. Bebas lah moal aya kabeberat ka aing ge. Kitu cek hatena. Tetela leuwih jahat batan Mimin sabab ngan ukur hayang ngancurkeun. Teu karasa para mitra. Sedan geus tepi deui ka imah Sugana reg eureun. Cerut Sugana jeung Yanto tarurun sup ka tepas. Kasampak teh Mimin keur ngahuleng jiga malaweung. Mikiran nasib jeung pilampaheun saterusna. Puguh we reuwaseun pisan basa aya nu datang teh. Tadina mah rek ngejat ngan kaselempek akhirna cicing bari ngahuleng. Yi, kaleresan Mimin aya di dieu yi. Kawas nu ngahaja nungguan. Ayeuna mah teu kudu micenan waktu Akang minta disaksian rek nanya kanu jadi pamajikan. Cek Yanto bari rutret ka Yanto jeung ka Mimin. Mah ngabdi mah ngiringan we tema Yanto. Mimin, coba maneh geura nyarita nu bener. Geus sabaraha kali ngajualan Rusia kantor Akang ka Yanto. Geus sabaraha juta duit nu katarima ku maneh. Ulah ngabohong sabab saksi geus ngabagug di dieu. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Kumaha sikepna Mimin? Kiatu ngaso heula Mang Jayana ngaso heula para mitra ngaso. Thank you.
Para mitra kaum dangu, mga urang lajeng kendei, mimin tenemalan bengit na pias. Panon molotot kayanto nu harita diuk na deket lawang, katempona tenang, tegempur atawa gugu. Ulalila mikir taya gunana mimin, pokra jawab, cek sugana. Yanto, itu naon hartina? Mimin kalahkan nyentak kayanto. Hartina memang saja ya, urang selaas, aina pasugana nu unggul. Sebab kalakuan urang duaan geus kanyahoan ku anjeuna. Malah mah pada engge geus didatangan ku pasugana. Jadi lakon urang geus tamat nepi ka dieu, geus teu bisa ngabela diri pokona mah. Jawab Yanto tatag. Manehna mah henteu reuwas atawa gugup geus biasa nyanghareupan model kitu. Atuh puguh mimin jadi sepa bakat ku reuwas. Asa dihianatan ku Yanto. Yanto, anjeun mah biadab. Hianat sia kurang ajar. Mimin ngambek. Teyartos nama lagi da mau tiasa mungkir deui atuh. Sagala rupi parantos kabongkar ku pasugana. Bade mata kumaha geus kieu? Leuwih hade nyerah we sabab jelas urang teh salah. Jadi sakabeh pagawean urang geus kanyahoan ku sugana? Bener geus kanyahoan, mimin teu ngomong deui. Komo basa dipelong ku sugana mah. Sirah meni ngeluk ciga buuk meunang mabuk. Mimin geus teu aya daya. Manehna moal bisa mungkir sabab Yanto geus balaka leuwih ti heula. Min. Naha anjeun masih kene rek mungkir kana kajahatan nu dijalankeun ku anjeun? Coba jawab. Ceuk sugana. Tapi hatena mah asa ditincak hulu ku pamajikan. Hatena panas. Sadaya-daya abdi mah rumaos lepat. Mun kitu carana maneh jeung Yanto rek dibawa ka wajib ayeuna. Teu kudu loba omong sabab moal aya gunana. Yeuh arasup kana sedan, urang ka kantor polisi. Cek sugana bari jung nangtung. Manehna hayang geura nyetorkeun mimin kan wajib, tapi mimin kalah kaceuri. Manehna embung dibawa ka polisi. Kang sugana, abdi mah alim dicana ka polisi mah langkung sae paehan we di dieu, Kang. Ampun, Kang Alim, alim ka polisi. Cek mimin bari tuluy turun tina korsi. Brak deku kana suku sugana. Tong loba carita, kuring teu butuh cimata awewe. Nu hatena jiga iblis. Hay nangtung. Urang ka polisi, kami teh hayang maehan jelema. Sabab teu aya teu hayang maehan jelema, sabab teu aya hak pikeun nyabut nyawa jalma. Leuwih hade urang uruskeun jeung wajib, sangkan adil jeung aman. Perkara kula warga antara Akang jeung Mimin, urusan salaki jeung pamajikan bisa diurus, tapi ye urusan anak kajahatan. Sugana keukeuh ngajak urusan kan wajib. Sabab ku jalan kitu nujarahat bakal kapaluruh kabeh datang tupa kait-kait nu akhirna katewa kabehanana. Alim, Kang abdi mah. Alim moal ka polisi, Kang. Mimin mugen. Sugana beak kasabaran. Kerewak leungeun mimin dicekel, durug-durug digusur kaluar. Mimin abrug-abrugan bari jejeritan minta tulung sabab leuwih sieun ku polisi batan ku salakina. Kang, ampun, Kang. Ampun, Alim ka polisi. Alim, Kang Alim. Mimin berontak teterjelan bari babadu. Puguh we na mahna amarah ka sugana. Tungtungna sugana teu bisa ngadalikeun hawa nafsu. Karayang dampaleungeun kana pipi Mimin. Jebet, koceak Mimin ngacerit. Jebet, jebet ditampiling sababaraha kali. Rumpuyuh bru Mimin nyuuh bari ngabangingik. Cerik katempona mata kuatir. Ya sugana moal. Sia teu bisa dihampura ku aing. Kudu tanggung jawab kana sagarupa nu geus dipilampah. Nu jahat kudu menang hukuman. Kudu diajukeun ka pengadilan. Hayo init. Mung. Mung teu suka teu sudi teh moal moal init. Aing mah leuwih hade paeh, leuwih hade kojor di dieu. Moal moal init aing mah. Ceuk Mimin jiga nu siwa. Ngomong ka mana bae tina awahing ku sieun. Ngadenge kitu sugana kalah katambah nafsu. Teu karasaeun peureup ngalayang kana palipisan Mimin. Jabrod, lengak Mimin ngalengak. Ngadang heungak panon buncelik nahan kanyeri. Cerit Mimin kokoceakan menta tulung ku sugana terus-terusan disiksa. Arianto nempo Mimin disiksa hatena teu mikeun. Lat poho kana kaayaan corela jeleng luncat ka palebah sugana. Kalayan teu tatapa sini deui. Jabrod, dada sugana ditonyok meni ngadayag dag ka tukang. Aeh. Kunaon sia Yanto yang modar sia ha? Sugana ambek. Panon menibun celik sabrut malik narajang ka Yanto. Peureup katuhu ngahiuk bangbaraan tapi lep Yanto ngalalep.
leungeun rikat ngarawel meja, hiuk dipake nakis tatarikna. Harita teh para mitra berat-berat leungeun sugana di babu ku meja, kuak sugana ngagerobakat ku nyeri. Waduh, setan sia, jeleng munur heula rek ngawahan tapi yanto leuwih rikat. Meja nu dicekel keneh dibalangkeun satakerna. Kalayang rek ninggang sirah sugana leporolo kena kaca mawa kena kaca meniman cawura ayang-ayangan. Setan sia, kurang ajar sia. Sugana leuwih amek kop kana korsi bedewer dibalangkeun ka Yanto. Tapi Yanto rikat ngalabuhkeun awak kana korsi panjang. Kalayang kumrang korsi ninggang bupet. Eusina ancur paburanta korejat Yanto hudang. Jeleng luncat narajang ka Sugana, seak cebet dampaleungeun kana puhu ceuli. Sugana terubuh malah mamalik narajang ku peureupna. Cebron. Kana gado Yanto dangheak breh duheungna katempo ku Sugana. Hiuk ditonyok satarikna tapi kilek plos peureup nonyok angin. Yanto malik narajang cekuk peureupna kana hulu angin. Aduh. Kurang ajar sia bangsat. Sugana sosoloyongan cebet ditampiling puhu celina. Soloyong kena panto cedak tarangna tidagor. Sugana leungit ka saimbangan badana. Teu bisa nadah serangan lawan atu Yanto asa dibere kasempetan. Nu sosoloyongan dicejek bobokongna heat cekok kena pisan juralit bru Sugana rubuh. Sirah tidagor kena tembok. Leng-leng karasa lieur. Bumi alam asa muter tetempuan ranyai kararoneng. Yanto tengantep kop kana korsi kebro ditingangkeun kana sirah Sugana. Lengak kupra kana ubin tehudang deui kapaehan. Thank you.
ningali sugana kapaehan teh para mitra Yanto meningah hegak nyarita. Modar si ayeuna mah moal hudang deui si sugana. Tuluy manehna ret kami minu colohok bengong, kaget nempo Yanto nu ngamuk nyiksa salakina. Min, naon nu nyeri? Kuat keneh nangtung tawa henteu? Ceuk Yanto. Sirah meni lieur Yanto. Leungeun meni asa komper, sok tulungan Yanto. Mimin maksa keunangtung. Tuurna asa leuleus jeung lalinu tapi hate bungah lantaran salamet teu dibawa ku polisi. Min, beresan papakean jeung bada Mimin nu dibawa, bisa dibawa. Yuh ah urang ini sing jauh Min. Teu kudu cicing di dieu bisa dicewa ku polisi. Sok buru-buru. Bantuan atuh Yanto kuring capek jeung reuwas. Yuh atuh sok naon urang dibawa. Yanto asup ka tengah imah tuluy ka kamar Mimin. Harita keneh Yanto nyokot koper gede ari Mimin ngabudalkeun isi lomari. Milihan baju jeung barang-barang sejen nu bisa dibawa. Teu poho duit jeung perhiasan di wadahan lep-lep kana tas dibantuan ku Yanto nupak pikpek beberes. Kade aya nu tinggaleun Min, bawaan kabeh. Ceuk Yanto bari nalian koper bisi kurang pageuh. Geus sakitu mah para mitra memang manehanana luar biasa rek kabur duaan teh. Keun bae lah nu sejen mah beurat hese mawana. Yuk kaluar abis ayam polisi manten. Mimin jeung Yanto kaluar ti kamar. Langsung murus sedan nu parkir di buruan nu nyekel setir Yanto. Lantaran Mimin mah reuwas keneh teu sanggup mawa mobil. Akhirna Dius ningalkeun imah sugana. Mimin nekad kabur nuturkeun Yanto nu dianggap geus nulungan kamanehanana. Heuleut sawatara waktu sedan nu ditumpakan ku Yanto jeung Mimin geus aya di jalan raya nyemprung ngajug-jug ka cililitan. Mimin can ngartieu naha ka mana tujuan Yanto sabab teu balik ka imah. Yanto, rek ka mana urang teh nangin bet ka dieu? Teu ka imah geuning. Wah, balik ka imah kuring mah tang tu polisi bakal datang rek newak atuh. Sabab imah kuring geus kanyahoan ku sugana. Aya nu urang kabur wae lah sabab nasib urang sarua. Keur diincar ku sugana jeung polisi. Kuring ngarasa yakin moal lila deui polisi baris neangan urang. Sabab sugana can pasti paeh. Paling ge kapaehan sakeudeung. Jawab Yanto bari tetep ngajalankeun mobil kalayan api. Jadi reka mana urang teh atuh? Pikeun saheulanan mah ka Bogor. Kuring boga dulur di dinya. Lamun di Bogor geus teu aman urang nyangan tempat nu sejen, nu leuwih buni jeung aman. Teu nanaon atuh kuring marek nurutkeun we ka Yanto. Tapi kuring teu ngaharti ku kajadian tadi. Naon sababna Yanto bet ngabongkar usia urang duaan? Na teu bisa mungkir kana tuduhan ti sugana. Ceuk Mimin heran. Lantaran sikap Yanto babari robah, matak bingung nuturkeunana ari tadi jiga nurut ka sugana tapi ayeuna ngadak-ngadak barontak. Min, mun urang mungkir moal bisa sabab geus loba bukti. Sugana lain jalma bodo jeung lain budak leutik atuh. Najan urang mungkir oge dina hiji mangsa mah bakal hasil kabongkar kalakuan urang duaan. Nu leuwih bahaya mun manehna lapor ka polisi, urang moal bisa nolak. Tah kulantaran kitu kuring kapaksa balaka heula. Bari mikir-mikir pilampahin sangkan salamet. Nyacarana teh kitu, tadi teh geus kajadian pan. Eta mah akal wungkul. Yanto nerangkeun maksudna. Ayeuna kakara kahartieun ku Mimin. Oh kitu syukur atuh Yanto, mun kitu mah anjeun teh bela keneh ka kuring. Tare kumaha saterusna mun geus kieu. Sabab kuring moal bisa balik ka imah paling gak dibeberi ku sugana. Ulah salempang, kuring nu bakal bebela ka Mimin. Sakumanu geus dijanjikeun bareto, kuring moal jalir janji. Sabab kuring ge asa kahutangan budi ku Mimin. Aing mah tenang we, da aya kuring. Naon hesena mun hirup babarengan? Sapa pahit sama manis? Silih belaan sakumanu dipikahayang ku Mimin. Yanto bisa pisan ngomongna. Manehna geus pinter ngulinkeun letah. Ngolo-ngolo ka awewe, ari Mimin can pangalaman bungah we meunang jawaban kitu teh. Malah mah diuk nangisen. Ngadeukeutan ka Yanto kawas umbung pajauh, gep leungeun Yanto dicekel sabeula. Mimin melong bari tikoro lok-lokan. Yanto, kuring memang teu salah pilih. Lantaran anjeun teh hiji lalaki nu pinuh ku rasa tanggung jawab. Nyaho kana kahayang awewe sarta ngarti kana kewajiban salaku lalaki. Timiti ayeuna kuring rek satia jeung satuhu ka anjeun Yanto. Jiwa raga milik anjeun Yanto. Yanto teu nemal deui.
Manehna ukur ngareret bari seuri leutik leungeun anu katuhu nyekel setir nu kenca meulit kana cangkeng mimin. Ditarik lalaunan dideukeutkeun ka manehna, jep jempling teu kadenge ukur sora mesin sedan nu ngagerung, mobil nyemprung ngajugjug ka kota Bogor. Kumaha sugana para mitra, kocapkeun sugana. Sanggeus ngajongkeng sababara kali jongjongan. Manehna ngulisik ulilir berai beunta. Barang rek hudang sirah karasa beurat, cangkeng nyeri jeung angen seueul. Koledag ngagoler deui dina ubin, panon rarat-reret kaluar. Ramjadol, kamana si Mimin jeung si Yanto? Duh, aing katipu. Kadung teh sakaligus we ditewak dibawa ka polisi. Mun moal kieu kajadianana. Dasar nasib goreng kudu sangsara ieu teh. Cek sugana bari ngararasakeun ka nyeri. Lila-lila maksakeun diuk sirah menila lanyung jeung beulat. Tapi kulantaran inget kami minjeng Yanto sugana ngarayap ka tengah imah. Kop kana gagang telepon terus nelepon ka polisi. Sababara kali teu aya jawaban, telepon tetep jempling. Barang ditelek-telek tetela kabelna dijamret kunu deleka. Atuh teu bisa nelepon sugana teh lantaran kabelna pegat. Masya Allah, napa gawean saha iteh? Dasar jelema kurang warah jeung teu kapalang ngajalankeun jahat teh. Tangtu ieu lalampahan si Mimin jeung si Yanto. Kurang ajar bangsat sia. Sugana gegelendeng. Gek diuk dina korsi di tengah imah, panon melongkat tepas nu ayang-ayangan. Bubuk kaca mancabura korsi jeung meja pasolengkrah bupet ruksak. Sanggeus rada lila sugana aya di tanaga, manehna gancang mobil kana mobil. Dius muru ka imah Yanto barang geus tepi ka sampak teh jempling teu aya sasaha. Imah kosong sugana bingung. Dius ka imah padaeng tapi padaeng geus teu aya di imah. Ditanyakeun ka bujangna teu nyahun. Tungtungna sugana lapor ka polisi. Sakabeh nu geus kajadian diterangkeun ka nu wajib. Poe eta keneh diayakeun papariksa nu taliti. Sedengkeun sabagian patugas polisi ngudag Yanto jeung Mimin rek ditewak sarta dipenta tanggung jawabna. Geus lapor kana wajib mah para mitra sugana balik deui ka imah. Pikiran pusing hate kaweur, awak lungse mangkaning imah ayang-ayangan. Pembantu teu boga kapaksa nu acak-acakan teh diantep sabab sugana kacida capena mikiran Mimin jeung Yanto. Cag tuna heula kaayaan sugana nu keur nanangan tunggara ayeuna caturkeun padaeng jeung Wirja. Sanggeus kaselang saminggu ti saprak kadatangan ku sugana, duanana badami di kantor, rek nuluykeun maksudna nu hayang ngawasa perusahaan Suganda.
Pamitra kaum dangu, harita teh padaeng jeung Wirja Araya di kamar direktur. Panto dikonci ti jero aya semah ge teu diladenan. Lantaran aya bada mikeuneun anu kacida pentingna teu meunang kanyahoan ku nulian. Kumaha ayeuna pa? Naon kudu dijalankeun? Wirja ngamimitian nyarita manehna geus siap pikeun narima tugas. Kieu ja. Si Sugana geus beres masalahna jeung urang. Hartina manehna moal nyangka goreng ka urang. Ari sabab geus dibersihan basa manehna ka dieu. Tayna tinggal neruskeun rencana teh aja. Sangkan PT Sinar Parahyangan bener-bener bangkrut, nu akhirna dijual. Mun dijual teu meunang ka nu sejen, tapi kudu ka urang. Cing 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 kumaha kira-kira cara-carana? Padaeng Malik nanya menta pamangih Wirja. Hayu numutkeun emutan abdi mah kieu pa kanggo jalanna mah. Sugana teh pasihan amut alat-alat berat kanggo ngajalankeun proyek. Manehna tangtos butuhkeun, margi modalna alit keneh. Upami alat-alat parantos dicekel ku manehna, lajeng ngutus sababaraha jalmi nu sanggup ngaruksak eta alat-alat. Pamitos ruksak urang kedah nyuhunkeun ganti rugi. Tangtu sugana moal kuatin mayar, akhirna perusahaan dijual. Tak kitu we, Pak. Cek Wirja bangun geus nyampak akal, bubuhan hiri dengki jail kaniaya. Ku setan mah dibantuan pikeun mikiran pijalaneun jahat teh. Bener pisan kudu kitu euy. Perak jalankeun sing rapih euy, kade ulah kapangih ku batur sarta sing jiga nu nyaruksak. Ngan dina nyeun perjanjian kudu ditetepkeun euy. Yen lamun eta alat-alat ruksak sugana kudu sanggup ngaganti karugian. Tak kitu garis badag namanya. Padaeng satujueun pisan kana siasat Wirja sabab geus dipercaya. Pangapa keun eta mah pasrahkeun ka abdi? Nanging kumaha perkawisian tos sareng mimin tea? Namua mamawa ka urang? Margi abdi tos nguping wartos yen sugana ngalaporkeun masalah ieu ka polisi. Wah gampang eta mah. Enteng bagian saya pikeun ngurusna. Keun bae. Ulah jadi pikiran. Tapi ari hati-hati mah kudu. Munayan wajib menta keterangan pura-pura tanya hoe, jung aina mah geura atur. Kumaha carana sangkan si Sugana ancur usahuna? Pangapa baris jalankeun ku abdi, moal tu permios. Sanggeus rengsema, Wirja kaluar ti kamar direktur. Langsung ini trek nepungan Sugana di kantorna. Barang datang ka kantor Sugana kasampak Sugana keur istirahat bari maca koran di kantor karasa sepi. Semah ditarima kalayan someah pahareup-hareup di ruangan tamu. Ah, punten teh dupi saderek nu ti mananya? Sugana mimitinanya. Abdi teh diutus ku Padaeng kanggo dumeuhkeun ka salira teh. Aya maksud nu sae kanggo ngawujudkeun janji Padaeng utus kedal ti ka salira. Maksudna bari ngabantu kanggo ngamajengkeun usaha kitu maksudna teh. Jawab Wirja Daryanaker, matak bunga pikeun Sugana. Oh, kitu. Nuhun atuh. Sim kuring nampi kalayan kebingahan. Nahing kumacarana ya mugi kersa ngajelaskeun we. Wirja teu talangke. Derek-dek nyeritakeun pamaksudanana sakumaha nu geus dibadamikeun jeung Padaeng. Puguh Sugana atoheun lantaran manehna meunang keur aya kasulitan memang. Rek ngaborong nyeun sasak tapi teu boga alat-alat berat. Ayeuna aya nu nawaran inyeumeun. Puguh we asa dibere jalan jeung dibere modal. Sugana satuju kana maksud Padaeng. Harita keneh ditulis perjanjian nu salah sahiji. Salah sahijina Sugana sanggup ngaganti karugian lamun aya karuksakan. Sanggeus sagala rupana rengse Wirja balik bari mawaha teh bunga. Sabab niat laksana kayaan lancar, surat perjanjian geus dibawa rek disetorkeun ka Padaeng. Heuleut dua bulan ti harita Sugana geus mimiti ngajalankeun proyekna. Nyin sasak nu cukup panjang nu merlukeun alat-alat modern. Tapi kakarage lumangsung sabulan dua alat geus mogok teu bisa digunakeun. Minggu hareupna dua alat diruksak parna teu bisa diomean di deunya. Kudu dibawa ka pangkalan milik Padaeng. Puguh Sugana jadi kaweur lantaran jauh tina sangkaan. Sabab alat-alat nu diinjeumkeun ku Padaeng teh ari nilih kana rupana mah aralus pisan. Kulantaran alat-alat raruksa kapaksa proyek teh ngarandeg heula. Para pagawe pre salila can aya alat pikeun ngagantina. Sugana beuki bingung sabab modal pas-pasan. Persediaan geus eueuh, tungtungna ngadatangan ka Padaeng rek menta tulung pikeun ngarengsekeun proyek bari sakalian ngabadamikeun urusan alat-alat nu ruksak teh.
kadatangan Sugana ditarima kalayan somea. Tenemongkeun tekad nu jahat harita kene Sugana ngadadarkeun niatna. Yen rek menta tulung ka Padaeng tapi Padaeng teu sanggupeun sabab manehna loba garapeun nu merlukeun modal lain saeutik-saeutik. Duh. Nyakal pisan kuring teu bisa nulungan ari urusan modal mah tuh sabab kuring sorangan keur ngagarap opat proyek sakaligus. Hal ieu teh ngabutuhkeun waragad nu lain saeutik-saeutik. Atuh sajabat kitu alat-alat nu diinjeumkeun anjeun sabulan direk dipake di Cirebon. Mun bisa mah kudu buru-buru diomean atawa kudu buru-buru dibayar ganti rugina. Ceuk Padaeng ayem tapi karasana peureus ku Sugana. Waduh kumaha tuh Eng, kuring teu bisa nuluykeun pagawean euy. Sabab modal geus beak, alat-alat kalah karuksak. Mun proyek geus angeus, tang teu moal dibayar ku nu bogana. Malah kuring kudu ngayakeun biaya yeukeun ngaganti karugian. Kumaha tuh Padaeng, na teu jalan sejen cing-cing kira-kira. Sugana beuki bingung sabab Padaeng teu mere bantuan. Ari proyek nu digarap ku anjeun sabaraha di sabara tempat? Ngan hiji-hijina sabab nu sejen mah gagal jeung gagal. Mun ieu gagal tangtu usaha kuring bakal ancur. Bakal rugi nulin seutik-seutik. Tak kulantaran kitu kuring menta tulung. Sugana meni keukeuh menta tulung ka Padaeng. Teu sadar yen dirina keur diulinkeun ku Padaeng. Susah muncara kitu mah tuh sabab moal bisa liliuran modal jeung proyek nu sejen. Ari geus kieu mah kuring teh teu bisa naon-naon iwati kudu suwayahna we nasib tumarima kana nasib. Sugana ngahuleng. Geus kasawang rupa-rupa kasulitan nu bakal karanapan kumanehanana. Para pagawe bakal menta gaji nu can kabayar. Proyek kudu beres saluyu jeung perjanjian ditambah deui ku sewa alat-alat nu diinjeumkeun ti Padaeng. Kabeh matak jadi bang baluh pikeun Sugana. Kumaha tu ayeuna naon rek dijalankeun? Padaeng nanya deui ayeuna mah katempo paroman anu kurang somea. Lah, Padaeng kuring menta waktu sabulan weh. Rek nyangan heula duit pikeun ngarengsekeun masalah ieu. Padaeng kudu sabar. Sabab alat-alat mual waka di omean da biayana teu aya, kuring perlu ngarengsekeun la proyek, jawab Sugana. Bari lumengis. Berat mun kitu mah lantaran alat-alat teh sagedeung deui rek dipake. Mun teu buru-buru di omean tangtu proyek kuring mandeg. Nu hayerna matak ngadatangkeun karugian ulah seutik-seutik. Kumaha lamun PT Sinar Parahyangan dibeuli ku kuring, pek jalankeun ku anjeun. Jadi anjeun teh engke digaji ku kuring sabab perusahaan jadi milik kuring. Padaeng ngajukeun usul pikeun ngagoyahkeun pamadegan Sugana. Waktosna sae para mitra sadaya. Alah, naha kersaeun Sugana para mitra? Proyekna di naon teh digaleuh ku Padaeng. Nah, hal ieu teh nimbulkeun masalah atanapi ceuk paripaos mah ngarendahkeun harkat darajat Sugana. Mangga pikeun ngajawab pertarosan antara saenging para mitra. Mangga dugi ka dieu heula carios nyambung nuju dina Cipanon Indung karya Ki Leuksa. Mang Jaya sareng sapara kancang ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan wilujeng kantun bae permios.